Sing sabar. Oh, sabar, sabar atuh sabar, sabar, sabar. Nah, can sare can si beungeut can naon. Hah? Kang, orang orang heula, orang heula sakedeung sakedeung, urang heula kade penting-penting. Aya naon Pak? Ieu abdi bade nyanak anu teu damang ka rumah sakit. Naon? Berapa? Pak Haji Mayung gitu. Teh sopan. Oh, aing. Pak Haji Mayung anu genep kali mau ngahajina. Ahliin Pak kali sodako. Oke jeung bapak bapak bapak. Ya, pokoknya kadieu kadieu kadieu. Bawa motorna kadieu Pak Haji penting. Pak Haji moal tiasa atuh abi nyanak nu gering. Rusuh, rusuh ieu nu gering ieu. Ah, rusah, rusuh, rusah, rusuh. Teu make tajwid ngomong teh. Yo, penting keneh ieu yo. Pak Haji Mayung anu genep kali mau ngahajina. Tibatan eta budak anu gering. Buru we tong loba ngalawan orang terhormat. Dulur Haji Salman, kadikeun motor, kadikeun bawa motor, bawa kadieu. Kumaha atuh ieu? Teuing kumaha tuh? Buru-buru Ieu. aing geus teu Heuh, ieu kumaha atuh gering ieu kumaha ieu? Bae urang samparkeun heula weh. Heeh, sok atuh. Turunkan, turunkan, turunkan. Pira nu gering lah, pira jelema teu mangfaat ieu di dunia na oge. Turunkan, turunkan, buru, buru, buru. Turun heula weh, turun heula. Atuh ieu kumaha nu gering ieu? Bae turunkeun heula weh, turun heula. Jeung Ieu mah. ieu teh kumaha ieu teh. Diomongan wae sih we. Heeh, geus puguh omongan seburu ah. Jeung berat jeung naon ieu tadi. Aduh, aduh. Wah, siap. Wah. Aing teh kumaha ieu teh euy. Geus cicing heula sakedeung. Tah kitu lah pira jelema teu berfaedah. Sok buru motorna kade, buru, buru, buru kade motorna, bak kade. Pak Haji ieu motorna seberangkeun. Nya heueuh atuh seberangkeun sia teh. Sok buru-buru kadieu, sok seberangkeun kadieu. Ah, jembatan. Bisa teu mau motor? Si jagar kayak pira motor kiri di tan sia teh. Oh nya atuh siap Pak Haji. Abi nyebrang ka dieu. Tah kitu sia teh mani ararese atuh. Oh, cicing. Cicing di dinya cicing. Naon Pak Haji? Abi nyanak murang kali nuju teu damang ripuh Pak Haji. Yo keun bae lah. Pira ge jelema kitu atuh teu mangfaat ieu di dunia na oge. Iyo yo, dengekeun. Pak Haji can si beungeut tos gudang sare milu ngaca dina spion. Itu wungkul Pak Haji teh heuh. Jug ngeureuyeuh ya ka ditu nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah kumaha ieu Pak Haji teh? Lain pada Haji Burung teh jiga nu ngilu ngaca hungkul sugan mah edan Haji teh eta mah ieu. Kasar Haji edan ngan saukur milu ngaca. Aduh. Ngali keur itu. Manya Haji teh ngilu ngaca hungkul. Sia teh gering. Maneh teh gering lin. Heeh, kitu itu teh. Itu hajina kitu geura edan sugan mah nya. Lieur atuh. Lieur kitu mah Haji teh.